boga duit eta euy. Sebar sang-sangkeun ah. Beli-belikeun motor juga. Nanyakeun biasa nu si odean sugana aya barudak di tonggoh. Tuh bener kebeneran euy. Tuh barudak. Eh, poker tak poker. Nyaho aing kumaha. Kenal naon euy? Cicing. Kemayoran. Atau lila. Anu ieu biasa ieu sahanya. Urang boga ieu duit ieu teh. Keur boga duit teh meuli motor Ninja. Tah. Ninja. Heeh. Duit baraha. Nya aya we nya sugan biasana sok marura barudak eta mun mareli kitu di mana biasana? Forum teh mah. Forum. Oh. Heeh, maksudna ulah ieu teuing gede teuing gitu. Juga ada murah, teu ngarti urang ieu. Ya. Tah, tah. Tah. Oh, eta Dede Mang bisa Dede teh sugan Mang Dadang. eta anu ieu forum gitu. Pelajaran. Ningali heula. Kalau pangnengankeun sok sugan manggihan. Teh. Menang. Win tah. Ninja patak. Iya we anu RR teh, RR 2 tak. Mun tiga reungit sorana. Pereng-peng. Resep nu kararitu we. Dua tak. Dua tak benar. Aya tah, deukeut harga 8 juta 700. Boga duit sabaraha tuh? Ya aya 10 mah gitu. 10. Oh, sugan. Aya teh. Paling ge aya harga 10, harga 12 aya. Harga 8 juta arek mah. Itu nu alusnya nu kurang, urang mentok we gitu. Kurang anu kurang 10 juta mah. Bisa mah gitu, 10 juta kan. Kakina oh deukeut ieu. Eta halus teh. Beureum. Itu sabaraha? 8 juta 700. Ah, pojok Deukeut ieu deui. dah di kaler aya. Eta di mana? Dari Purwakarta di mana itu? Ciganea. Nah, eta deukeut. Arek moal, si arek. Geus we eta jadikeun. Jadikeun. Jeung cakad dituna. Yang mana orang tahu apal dah carana kumaha. Yang pernah soalnya. Ayo, ayo sok siap. Kayak katipu gerak barang. Urang pesankeun heula tuh. Oh, sok. Siap. Pesankeun we. Siap, geus beres. Nah. Untuk gerak telepon. Lah orang ngajaran heula telepon. Jelasna. Halo, assalamualaikum, A. Mohon iya dina forum teh anu ieu motor. Kumaha masih aya keneh teh motor teh? Oh aya. Ieu abdi ieu rencangan hoyong cenah saurna. Tawar gitu emang. Eta bener hargana sakitu a, teu tiasa kirang gitu. Oh, muhun muhun nyantos tuh abdi kadinya atuh nya ieu sareng ieu rencangan. Eta lokasina belah mana? Oh, Ciganeana eta deket warung makan jadinya. Codeana jadinya. Oh, muhun atuh siap siap. Abdi kadinya atuh nya. Muhun muhun ayo. Assalamualaikum. Ya, ayo aja nah. Ayo. Eh, nah. Ayo arek. Ayo, itu tante. Ayo. Bawa tuh duitna. Ayo, ayo. Ayo. Siap. Dia orang ka dieu lah. Kemana? Rek codean rek milu mah. Ih. Ayo maneh motor rek bara hiji, ieu motor alus kieu oge hayang motor keneh nu alus. Kurang euy keur hayang ieu jarang dua tak. Sok atuh hayu. Lah orang telepon lah budakna. Assalamualaikum, A. Ya, abdi anu COD motor teh ya. Ya, abdi tos di tempat. Ada mana keneh? Oh, mohon mohon. Ya, abdi di tempat saur kan di dieu kan lokasina. Nya abdi ieu ngantosan di dieu sareng rencangan. Mohon mohon mangga. Nya diantosan ku abdi di dieu. Mohon mohon. Nya. Assalamualaikum. Bud, aya. Aya rek ka dieu. Kemudian Iya, COD teh bade. COD-an. Mohon ieu COD-an tadi. Ini kumaha ieu teh motorna? Mana? Kok dua tak lain? Iya dua tak, Kak. Kok lain dua tak? Kami ge dua tak dah. Wah. Anu badena saha ieu teh? Iya, abdi rencana nanti hoyongan dua tak Ninja kan dina postinganna Ninja. Nya, ieu da tadina kan hoyongna kan yang penting mah nu dua tak. Oh. Ieu da sami dua tak ieu oge. Kumaha euy? Kumaha ieu teh? Ieu mah lain dua tak atuh nu kieu mah. Botak. Terus kumaha rek moal ieu motor teh? Tuh, ini orang butuh ge Ninja. Ieu kong jadi kieu mah rem. Tuh ah punten ah, jiga moal jadi ieu motorna. Eh, tong kitu tuh aing jauh-jauh ye ti tigana ka dieu. Jadi mah, itu jadi mah tuh meureunnan abdi ge jauh ieu euy. Bapak dari moal ieu. Nah, iya tuh. Moal jadi mah lah ieu moal. Eh, moal jadi mah paling digebugan di dieu keneh. Aing jauh-jauh ye ti tigana ka dieu. Antem pun kumaha bos. Teuing. Bener atuh ieu COD-an kan lain. Kurangnya jauh atuh ieu teh euy. Nah, usah beli lah. Kagok atuh dah, power sih. Orang mah sana ke era baru udah kadangnya mana orang rek meuli Ninja. Udah kumaha tuh ieu situasina rek gampang ya hanya jadi ninja mana make targo samping jadi ninja. Ninja Gitu bisa. Iya, warrior gitu mah. Lah ieu ge mang ieu ieu ge ayo dua tak ieu oge sok. Nah, sekarang bayaran Roy. Yang mana ya nak? Nomornya? Orang tep. Oh nya tuh udah di DG jauh. Ayeuna di Ciganea ka dieu teh. Geus ya. Eh, geus di TF dah. Masuk jang. Oh sip. Geus nya deal nya. Deal nya. Deal. Iya, dua tak teh. Kos kieu. Heeh, kebalik ah. Kumaha ieu? Dua tak teh kos kieu patut. Kumaha? Tipu. Ngebul teu? Gue lagi di ngebul euy. Cek sound cek sound cek sound lah. Dua tak. Tipu. Tipu ya teh tadina ninja dua tak. Aya nu datang botak ieu teh. Ada juga teh heueuh ninja dua tak. Datang kos kieu. Ieu teh dibayaran, lamun teu dibayaran ketenduran urang ieu teh bos. Maksa, heeh. Mahal euy. Ada kumaha. Aku udah bingung urangnya lamun. Ieu urang teh walk kumaha. Sararieun gitu karena mau preman. Duit percuma euy. Ya nya duit. Pasti. Geus bae lah, tarimakeun nasib, nasib urang meureun. Aduh, perkara keur mah. COD COD teh. Ah.